17 ya. Oh, 17. 4 bulan jalan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam, salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam non, Kebajikan. salam kebajikan. Welcome back to my channel YouTube, anjir. Iya teh masih kena dalam acara korong emang. Korong volume 17. Kayak lah tuh anjing ulah langsung. Sada motor nggak ganggu biasanya. Aduh, grogi aing jadi ieu. Ieu pening. Siuman. Siapa gini? Siaban. Seueur Kang. Seueur. Ala absen eta goblok lah. Kamari saya 2 minggunya libur heuh. Sadua. Diundur wae teu da padatnya acara muludan. Pangatanang ngisi acara wae. Ampun. Lain naon mah ari saeutik teh sok ada garing. Heureuna teh. Mana tuh nu di luar coba Ya saya ramainya Ya. taruh. Iya, menarik ya. Temana ya? Selaku pelaku dia sadang Ke usum soalnya pertaruhan anjir. Bertaruh pada slot. Tuh juring slot atuh di tukangnya. Main JWC anjing. Jeung Bonzana teh. Bonanza anjing salah anjing. Super wih. Karena kamera tuh Karena kamera tuh. Kan of game lah. Aja. Tah eta tadi Kang Cadel, the king of Judai. Docai. Nah, balik deui nya kana korong volume 17, ada teu karasa 17 deui ya. Sering berjalannya waktu aja. Terus saya for your information itu subscriber teh geus 885 nya. Mantap anjir. Terima kasih buat teman-teman yang udah dukung dan support channel kami. Insya Allah lah, misalkan tembus 1000 mah nya aya hadiah Bang Ucuy. Anyar bergabung kumaha tuh? Kumaha maneh. Jadi kayak bakal dibikin IG, mulai di awal sampai tanggal 17. Terus dicatat lagi di Spotify, YouTube, jadi aya reviewnya lalu malah. Siap. Pokoknya mah yang baru bergabung anjay. Siga yang mana ya? Tenang lawan. Yang baru nonton, yang baru klik linknya. Nanti ada bacaan subscribe, share, komen, tonton. Bisa penasaran dan Like, di dan volume hiji dugi ka ambil yang bermanfaat dan buang. yang nggak bermanfaat. Skip ya pokoknya mah. Oke, balik lagi ke tema hari ini ya teman-teman. Asa garing mah tuan sumpah. Kenal lah, yang penting 1000 subscriber minggu ayeuna. Temana korong volume 17 teh bertaruh. Mun menang ketagihan, mun eleh penasaran. Judi atuh. Nah, atuh temana kos kieu mamang. Gara-gara loba nu main slot gitu. Coba tanggung jawabna. Dari deket kan sama hampura rada jore. Jadi kepikiran tema bertaruh pas ke hari Senin ke arek rakyat motor rakyat. Kan eta di cancel nanya jadwalnya karena si bokepna miskom lah. Salah teh eta teh. Si bokep teh. Oh si Cipta. Cipta. Miskom posina teh arek ngawawancara Adina kalau ngobrol jeung indungna kan teu nyambung juga itu. Gitulah itu dawa. Pada akhirnya bareng teh ka si Egar ka si Yogel ngomong tema korong minggu ayeuna naonnya cenah. Misalnya taruhan cenah cek si Egar teh kuy pikir-pikir. Halus lah ta emang kaji kerusumnya ayeuna teh keur karena namana hampir di semua daerah keur menjamur lah perselotan, main docai apapun itu namanya lah nya. Intinya mah bertaruh lah. Nah, tapi anu bahasa nu kurang arek dibahas sebenarnya mah lain bertaruh dalam hal slot ataupun docainya itu bagi orang terlalu sempit lah memikir kadinya. Sebenarnya itu ketika kita hidup pun sebenarnya bertaruh. Ya orang mengutip dari buku karangan lupa namanya apa Ripai Sapi itu salah mana teh
Lain si Pai. Pai nanti menulis buku bahwasannya rumus hidup itu terdiri dari 3 huruf, yaitu huruf B, huruf C, dan huruf D. Huruf B itu birth, terlahir, C itu choice, pilihan ataupun kesempatan, yang terakhirnya itu death, mati. Dan kita selaku manusia pasti melewati semua fase tersebut. Nah, mari kita bahas dari huruf B yang dimulai dengan kelahiran. Tanpa kita sadari bahwasannya orang tua kita, terususnya ibu, dia dari awal mulai kita lahir ke alam dunia, dia udah bertaruh hidupnya dengan melahirkan kita. Ilmu medisnya orang tapal kumanya, pokoknya bertaruh lah. Bahkan banyak kasus juga yang anaknya selamat, ibunya enggak gitu ta, ataupun enggak selamat dua-duanya gitu ta. Ya karena kita bertaruh gitu ta, dari awal mula kita lahir ke alam dunia. Nah, terus yang nomor keduanya ada choice, pilihan ataupun kesempatan. Kita juga sama bertaruh. Nah, ada pilihan di situ tuh. Ketika kita memilih jalan baik, ada resikonya. Ketika kita memilih jalan buruk, sama ada resikonya juga gitu ta. Semua itu yang pertaruhan. Nah, terus yang poin ketiga yaitu tentang death, kematian, sama bertaruh juga. Apakah kita akan mengetahui kita kelak nanti akan bahagia, apakah akan menderita di kehidupan kedua misalkan, sama bertaruh juga gitu ta. Nah, makanya kita harus memahami bahwasannya ketika bertaruh itu suatu hal yang sering kita hadapi bahkan dalam kehidupan sehari-hari. Contoh kecil misalkan kita mau lanjut sekolah apa kerja, kita mau bikin usaha apa kerja di pabrik ataupun di mana gitu ta. Dan emang segala suatu hal itu apapun yang kita pilih nggak ada zona nyaman, semuanya itu. Ya tadi ketika kita berhasil bertaruh ketagihan, ketika kita gagal penasaran. Namun di bidang tapi kan diulang deh kayak nyobaan deh gitu tah. Berarti kan ada rasa penasaran gitu tah. Waseda itu. Ya, karena tiap pagi ada sedap. Pembuka gitu tah. Ya ke depannya bisa disambungkan jeung naon dan sebagainya, tapi inti makna anu dibahas tadi bahwasanya kita dalam hidup pasti melewati 3 fase: bertaruh, pilihan ataupun kesempatan, dan kematian. Itu semua hal yang pasti oleh semua manusia akan dilalui, dan di dalamnya ada yang namanya sebuah pertaruhan. Ya, kalau pertaruhannya apabila kita menangnya ketagihan, misalkan orang beramal baik, bisnis lancar dan sebagainya, ketagihan. Sakeuna teh. Tapi lamun ketika misalkan orang nyokotna jalan baik tapi gagal, penasaran gitu tah. Pasti don heula gitu tah. Pasti ngeluh heula. Pasti berburuk sangka heula ka sama jelema ataupun ka sahalah nyalakeun lingkungan. Terus nyoba deui karena penasaran gitu tah. Ame hayang menang gitu tah. Maksudna menang teh lain saukur menang itu, tapi dalam catatan ketika kamu bisa meraih kesuksesan ataupun cita-cita yang diinginkan, itu kan kemenangan oge gitu tah. Ketika kita mau meraih ke situ kan pasti ada beberapa kegagalan. Nah, namanya sifat manusia dibarengi yang namanya sifat rakus, tidak pernah merasa puas. Ketika sudah sukses di jalan ini, pasti mana tuh orang yang sukses nyobaan di jalan ieu. Ketagihan. Itulah waseda itu. Begitupun dalam hidup. Segitulah. Sok anu lainna abis ieu aya cambukeun kana slot, kana docai mangga lah pokoknya mah. Multi tafsir eta mah. Multi tafsir eta mah gae lah waseda teh nya. Lamun ngomongkeun masalah perjudian itu tah. Sok gel. Perjudian. Karena hidup adalah bertaruhan. Oke. Tapi bagi orang pribadi ketika jelema eta tidak berani bertaruh, nyamanya mau apa hasil? Gitulah. Berarti hidupnya adalah perjudian. Perjudian. Kenapa perjudian? Kan misalkan kita besok gak tahu bagaimana, ataupun tahun depan apakah masih ada, kita gak tahu. Apakah kita menjadi apa tahun depan gak tahu. Benar. Perjudian. Benar. Berarti ya lo berarti kieu antara suami istri teh orang nyieun anak engke budak teh soleh apa jahat kumaha engke. Becek lah besok. Benar tuh ya. Bahan asli sumpah. Tapi kan maksudnya kan yang gitu kan di dalamnya
Contoh kayak lah ya sana mere tema ieu. Segar mah. Aing ada mere tema eueuh jelema. Kayak teh ngomong ke sok lamun bahas taruhan urang datang. Coba. Ngan saya titik syogel wan keur gede sih jadi teu datang. Penasaran jika nama. Gitu ya cerita. Tadi kalau orangnya aya nu ngomong tiluan. Wah, ieu mah tuh ngabahas slot jadi siapa sok main cek itu. Tapi emang keur happening sih rame nya main slot tuh. Mau cuy ge salah satu ieu nanya. Oknumna urang. Geus aya geus sarua. Pegiat ya mah Ini maksudnya pertama. Tapi kieu emang kan enak mun misalkan bertaruh nya. Contoh lah misalkan dina docai bertaruh tiba-tiba si imah contohnya docai teh main slot gitu. Si Cang anu nyaho. Orang menang ya misalkan main slot Judi pasti modern. nah gitu set menang misalkan 70B tembus pek tadi hack maksudnya sinkron ke tina hidupna kumaha tah kira-kira contohna gitu misalkan aing geus sukses ya tiba-tiba dilicikan gitu kumaha mang itu jadi berarti Resiko. Kela ya. anjing pertanyaan menarik. Ya kan bikin merasa penasaran ya. Ente lain menang Nah, menang badak tiba-tiba dilicikan gitu tah menang yang gagal. maksudnya sinkronkeun jeung kehidupan nyatana kumaha tah kira-kira aya contohna weuh Oh, balang di bidang bisnis mah. Misalkan orang ketika berbisnis apapun itu ya. Contoh lah, orang investor ya. Buka cabang toko pikiran teh wajib guys. Pikiran tuh guys naonnya. Wah, iya bakal maju lah, sukses lah. Posida teh. Kan geus menang yeun ka ieu ya. Saya orang kan tadi ya ada posida itu. Ada pek teh gejet. Tidak sesuai dengan kenyataan pada akhirnya. Terus kontrak lah. berarti itu pertaruhan yang gagal Pertaruhan yang gagal. seru ada gitu Gitu. buka comro Nah, tapi buka cabang anger maksudnya di sini yang harus diingat oleh teman-teman bahwasanya dalam pertaruhan itu ada yang namanya sebuah perjuangan proses. Maksudnya perjuangan di sini teh waktu, pikiran, tenaga. Nah, yang konsentrasi, kedisiplinan, bosnya itu. Tapi ya anu orang nggak kurang berbeda persepsi lah. Hari ini tuh terutama generasi milenial dan generasi Z. Generasi milenial kelahiran tahun 80 tahun sampai tahun 95, generasi Z tahun 95 sampai tahun 2010. Lamun ditingali pola karakteristiknya itu termasuk diri orang saliwat orang mengakui hal eta. Kadang yang sukses, katakanlah pengen sukses secara material tapi mau gawe. Banyak yang kayak gitu. Makanya banyak lompat keselot coba peruntungan. Nah, ya kan coba peruntungan. Sabarana tuh kan tadi orang menggarisbawahinya bahwasanya dalam pertaruhan dirinya itu ada yang namanya pengorbanan, proses, perjuangan, disiplin, konsentrasi, pengorbanan waktu, tenaga, gitu, pikiran dan banyak hal lainnya masalah itu. Nah, ketika orang baca buku pemikiran Mahatma Gandhi, mana itu nuliskan 7 dosa sosial sebuah peradaban ataupun sebuah katakanlah desa, kecamatan, kampung, negara, gedena negara gitu tah. Itu bakal moal maju lamun dosa sosial ieu masih tetap aya. Aya 7 poin atengan urang poin anu genep nama urang kita hiji. Poin kagenepna teh ngomongkeun pola pikir masyarakat yang ingin sukses tanpa kerja. Tanpa proses. Aya terjadi di Indonesia di generasi penerusna gitu tah. Masalah itu kan ketika orang menempuh menjalani sebuah proses mulai dari titik 1 lah. Misalkan sampai benar-benar jadi berproses, ada pengorbanan di sana dan lain sebagainya lah. Pasti kita akan bisa lebih menghargai hasil teh gitu tah. Meskipun itu besar ataupun kecil, ketika kecil tetap bersyukur dari hasil serangan, ketika besar loba-loba bersyukur gitu.
beda lah tentunya. Yang luwih gitu ya. Nah, Pertaruhan yang baik itu masuk. ada pertaruhan yang baik. Areknya strategi gitu. Strategi naon aja. Main selot. Ya ka urang lagi. Oke, sama terakhir bahas talanya. Terjadi Pertaruhan yang baik. Lamun pertaruhan yang baik, lamun dina hirup kayaknya, lamun bagi cekurang proses sih pertaruhan itu. Maksudnya proses itu kita percaya kepada yang namanya itu hukum kausalitas. Ketika kita berbuat baik ya baik akan menimpa kita gitu. Anu kang hidup sago jeung berita nu di awalna. Panggil disebutkan tadi teh awal sih ya telat asup ka loba. Goblok. Oh, kacing dicati. Terus lamun misalkan ketika dina hirup itu kan terutama di kehidupan keduanya sangga surang marawat itu kan absurd kabeh tah. Apakah orang bakal bahagia, apakah orang menderita kan nggak tahu. Makanya proses bertaruhnya itu ketika di dunia maksudnya kita kaya namun bertaruh yang baik itu ya pas takbirul khairat. Berlomba-lomba dalam hal kebaikan. Cek urang. Tapi pasti aya hal buruk teh. Pasti aya. Mendampingi. Amun eueuh lain taruhan kan. Kan tadi kegodaan misalkan ketika orang berbuat baik nasi sial wae, nasi apa wae, nasi gagal wae. Itu kan bisa jadi kemenangannya tertunda lah ibaratnya. Tapi lamun keneh kemenanganna. Hah? Kemenanganna eueuh keneh. Ya berarti engke percaya kadinya. Berarti emang teu bakat bertaruh. Ya mah aya baru nanyakeun dia enggak bahas decai gitu maksudnya ame aya diskusian politik aja. Selebihnya mah gaya enggak bahas decai gitu tah. Bird choice dead. Itu mah ada singkat sih sebenarnya mah dia mah pembahasannya mah. Ampura. Nah kan di dalamnya kami pasti bertaruh kan. Ketika orang milih jalan iya orang bertaruh. Ketika milih jalan iya bertaruh oke sarua gitu. Jadi lamun bertaruh hayang baik cek ikai namanya sering bertaruh jeung gede kudu sering eleh. Apa cara menang kumaha? Eta bertaruh baik. Taruhnya jangan naon heula ieu. Hasil dina hirup nyobaan usaha naon Dalam kebaikan. dalam kebaikan. Kan sering gagal tah sehingga orang Berarti lamun misalkan maling kan? dalam konteks dalam kebaikan ya, dalam kebaikan. Kan misalkan si maling itu ternyata punya keluarga ya, Wan. Ya, Dalam satu sisi terlihat buruk dan nyolong. ya. Di sisi lainnya terlihat baik dan jang keluargana. Eta kumaha tah? Kira-kira mun gitu. Namun secara Misalnya perspektif milih jalan jadi maling. Manehna Pola ka urang ya kasih maling. kita kan biasanya jelema saking kuka- Berarti mah anaknya sudah mempertaruhkan hidupnya sedang mempertaruhkan. dalam jalan yang baik tapi dengan cara yang buruk gitu. Ya. Nya contohnya ulah malinting lah bisriutnya koruptor we. aya maling. Kita maling sarua. Heeh. Kan tentunya ada beberapa faktor kan tuntutan kenapa mainnya kudu bertaruh misalkan taruh jabatan jeung bertaruhna nama baik manehna Kata maling pertaruhan itu ada naon kejahatan. emang hawa nafsu tahu. Ya hampura ya. Ayo. Jadi namun ketika yang bertaruh baik mah kudu sering bertaruh, kudu sering gagal Yun, gagal we dia tuh. Gagal terus. gagal terus kan. Penasaran? Oh, Main judi anu hemat ya, Pak. Pertaruhna leutik. Dia tuh geura dia, di dia heula tuh. Begitu aku mau badak tuh hak menang. Isukan ieu menang deui. Tapi lamun bertaruh itu jika jika ngusep teh nih ketika upana gede oge menang. Oh, gitu wae. Musuh beut. Sebentar mah repo aja. Lamun menang. Coba menangan Di laut terus ngusepna. anger ya di laut ge. Ari uhul Anger sepan. kan di laut dia make geleng mah moal yang. Kudu nyesuaikeun oge atuh umpana. Gitu. Nah, jadi lamun bertaruh tadi itu ingetnya maksudnya itu di dalamnya ada namanya proses yang perjuangan tadi. Habis Perjuangan dan doa. arek ngebahas doa slot mah gaya bari heureuy. Pengalaman pribadi misalkannya tentang bertaruh gitu tahu. Anu geus pernah ngalakukeun. Orang pernah main slot
kali. Tilu kali. Gagal kabehnya. Kaiji ngalitin penasaran jeung mau ceuy. Jeung si Denny geus meunang mimitin nama. Ngechatting mau ceuy sehari geus mang kalian sakieu cai teh bae kira teh pihak kabeh. Tuh anjing. Geus Beak deui. terus si Ogel ngelo wan jeung geus keralus yeuh cenah petir yeuh. Nambahan ke 20. Ya. Lain aing beun si Egar tah mah. Masih dateng si Egar weh wan kamari baturna penting menang cenah terus cenah Jakarta enak Ogel Egar geus mau percaya cenah aing Ya aing mah ngeri ya masuk gitu. geus percaya cenah aing Siapa ada kita nyawa yang kamari dia Egar kali ya. Berarti maneh teh tidak sesuci itu Wan. Gampang tergoda. orang udah penasaran anu pertama mah Lagi mana saya mah enggak ke doca ya. yang ajaran mana tadi muterkeun naon sih rana mah Iya. eta ajaran eta gitu sih Aing penasaran. Ya. Tapi sangat. Tanya dia tuh arek ajaran di moal. mau aja Iya we doca we. Ya usum do jadi make jeung selot. Nah, itu. soalnya main ke sikisna halus ayalah anu pernah main slot teman orang masih belum ngarana lain dia nya masih itu cerita kamari orang teh depo 14 juta tarik 18 ya itu na kudu 4 juta ya depo geus barang ya 4,5 tarik gopeo itu kan gocap gitu Oke, penting lanjutin. penting lanjutin Karena bertaruh panjang. Selagi imah aya kene mah terus. Sama aja ulah dipakai uang pribadi. Tapi selagi imah aya kene mah, udah itu ya dipakai sertifikat imah. Atau kira-kira istilahnya. nah terus Kontrol lawan nafsu sih di nasrul tuh. terus lamun bertaruh yang baik itu aya poin kedua tadi kan aya prosesnya bagi orang pribadi bertaruh yang baik itu dia bisa mempertimbangkan maksudnya mempertimbangkan teh Ya betna naik apa turun ya? Apa di make pakai speeder? Kudu dianalisis. maksudnya mempertimbangkan teh ngukur Kapan gitu? Ya Ukur antara menang atau eleh. ya rumna halus kira-kira ya. Betna leutik heula coba heula. maksudnya iman dek kehidupan pokoknya nya lain dan docai Ibaratna gitu. ibaratnya ke situ lah sarua Kan eno keur usum geus ngomongkeunna docai. Tapi aing eta geus menghasilkan 2 juta. aja Tapi sialan naon? 2 juta lebih aya. coba deketkeun sering cenah siap tadi Hasilna screenshotan ka barudak. Hasilna pan siang ngasaan anjing. 100M. Masak-masak gitu. masak gocap anjing Aing ge nambahan deui pan. Pantesan tesakali anjing. Waduh. Karena lumayan we 10B gope. Terus ngajual 30B aing. Baraha atuh. Aya 2 juta lebih malah. modal paling 300.000. Lain duit aing sarangan nih tage. Tage hasil bertaruh deh duit tage. Hasil bertaruh mendapatkan pulsa beberapa ratus ribu. Saya top up menjadi uang lebih banyak. Intinya untuk kalian yang suka bertaruh jangan sampai ragu. Tapi jangan ikuti hawa nafsu juga. Tips and trick untuk para slotter mania. tapi lamun ketika main slot hoki ngaruh teh daerahnya Ngaruh. hah Ayo hoki. Nunggu sih anu. Kumaha suasana hati oge sih. faktor ame hoki kumaha Hah? Faktor me hoki. apakah misalkan kita doa heula ke kolot Nekat, misalkan nekat tuh anjing ieu keur alus rumna. Eta mah Betkeun suasana hati we tah mah. apa aku doa bentar heula ti si ogel mah cenah Suasana hati aing mah. Segar gitu mah itu gitu. Mun hate geunaheun ya. Cobaan kabehkeun. Sok tah aya tah. hokinya Eta ngagambling pada lagi pertaruhanna. oke Jadi kumaha oke. Jadi geus nyaho resiko namun beak isukan menang deui. Ayeuna moal main deui mun menang teruskeun menang duit. Jadi lamun setengah hati mah aja tim lah main. Main mah main weh yang beak mah. Isukan ge menang deui. Isukan menang deui. Jadi 2M. buakeun maraneha. Jadi mun pokona isukan ge aya deui we.
rezeki mah pasti aya wae. Nah, eta. Adinya mikiran. Rezeki nopo. Amun poe ayeuna dibere rezekina jadi duit, mun enak teh dibere isukan rezekina jadi chip 2M. Berarti Gitu, lamun we. bertarung mah kumaha engke? Kumaha engke? Kumaha? Heeh. Jadi ulah mikirannya tak kosi tangku kaki ya. Kunaon sih ya? Maksudna kesel gitu nu buana. Betna hese naik. Heeh, kudu dipapanas. Panyaah meureun ame bisa nyepin 24 jam aduh. Ah tengah oke. Ai sakirana beak mah beak. Soalna si Beres saran atuh supaya bebenangan. Oh, aduh deh orang biasa. deketan si Leon. Deketan si Leon. Jangan. Tuh masih itu kudu kasih iya Sa Abah Zeus. Si itu pan kekan Zeus. Aing mah sahabat Leon. Lain ge dan ka Zeus. Gimana Tukang gua. Oh, tukang gua. Gua jam 7. Bonanja. Lain ka Zeus doang, ieu ka tukang gua. Oh, tukang buah. Nah, terus faktor hoki naon deui selain hati tenang? Faktor hoki. Keberanian. Niat. Niat. Misalkan orang hayang naon ya. Masuk kaya langsung. Sekali sok Oh, jadi Tapi aing hoki. dua kali aing gitu kejadian. Kumaha ceritakeun kumaha ceritakeun. Ngimpi teu. aing pernah mah. Sumpah ya mah. Ngimpi pernah aing. Ngimpi mang jackpot aki-aki beureum anjing. Itu kana langsung tembus 7B anu leungit eta. Asli beneran. Aing ngimpi pernah. Terus pas arek meuli naon aing teh nya. Oh pas iya ak meuli ucing jeung si Dian teh. Tenang yan isukan ge meunang ceng. Mun meuli ucing ceng teh. Meunang 300.000 aing nya. Pas dicantigi we tah. Kayak balik ti dieu hayang ngecamp di dieu mah tembus 10B. Bener isukana tembus aing. Kita ngecamp nama goblok. Teu jadi ngecamp naon. Ada duit anjing. Goblok. Tapi eta bener emang kudu niat oge sih. Kudu boga tujuan. Nah, nyut mana mun main docai kudu boga. Yang didoakeun ku kolot oge enggak tuh? Aduh. Aing pernah didoakeun ge pernah. Pas main docai. Heeh. Kumaha anjing doa. Lain. Aing teh ka itu boga duit teh. Tenang geus teh rezeki mah ka mana cenah. Heeh mah cik urang teh. Nyahon main Tadi docai. lawe. Aing pas ngajual ka lancek urang tah. Kayak lah erek minum hese. Kan kadang ya lebih penting ya. Tah sih ini boga tah menang main game tadi cenah. Cek mami. Cek lancek. Teu gak cenah. Heeh cenah teh main game ge menang duit cenah teh. Saya. Heeh da cenah naon. Rezeki mah ka mana pasti aya wae sukan menang deui geura cenah. Menang deui sukan teh. Menang. Karena Entah mah teh dijual kan. merek ka kolot. Hah? Mere wae. Hasil docai. Gitu we niatkeun gitu anjing. Pantau keberuntungan pertama hati udah tenang. Niat. Tius Hendrik main docai jeung Zeus. Bebeja ka mami anjing. Cobaan. Terus aing Kebayang kayaknya. Mah arek main. Arek main Zeus doakeun. Singa tembus. Kali 1000. Kali 1000 keluar. Beta wah leutik cek mak teh. Ani kabar ngimpi kemarin, anu kabar ngimpi ya. Iya, Asli eta bener. kenyataannya. Pan amun dina docai mah nya jackpot karena teh game teh papa-papa heuh. Jackpot eta mah kaki burung, ngejojar anjing ku. Kamer. 45B gitu nya, ting 80 gitu. Disukan teh main emang bener tembus asli. Kan kamari ngimpi di can tembus-tembus nih. Didoakeun si Dian pernah aing. Ya ada semoga jackpot gede cenah. Benar teh leulat teh menang 2.400 aing. Main. Berarti doa teman. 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 Tapi orang langsung ngadoakeun teman. Sarua misalkan Aduh, woy. dibere kurang sing jackpot teh baru datang. Tapi tetep goreng berarti doain ya. Berarti doa kolot tuh. Nah, kolot nih. Mulai isukan mangnya. Minta doa. Kita doa. Tapi mana kudu aya kahayang oge. Apa niat meureun ka? Ayeuna misalkan minta didoakeun yang jackpot unggul mah yang naon. Oh. Oke teh. Ah, yang naon ge anu kitu cenah. Heeh. Kecuali hayang meuli ieu doakeun heuh. Sing we ieu jackpot jadi duit. Siapa deh, bos ya, bener. Iya. Dari ya. Si onde mah. Pan doa indung mah mujarab.
Soalnya surga ada di telapak kaki ibu. Walaupun carana Kan enak kamu di surga mah sama meh ngucapin geus kabulkeun cenah. Berarti lewat indung urang we doa. Maling kundang jadi batu sih ya. Si penasaran guys. Cobaan saya. Ame hoki. Wah, doraka kan kolot. Iya, buat video geus naik karena itu main docai naik kayaknya gitu. Tapi lamun misalkan main slot ataupun main docai aya amatir jeung prona we sih. Oh, sama. Oh, Iya geus. apakah latihan unggal poe ngaruh tuh sih misalkan jika ML, jika PUBG Ai gitu. unggal poe mah kudu main, soalna bata mah hoki urang poe isukan. Tapi ada nama nya tutorial na YouTube gitu. Hah? Eta mah tanya heula eta akun kabaraha main manehna. Terus Tanya we, Bang, itu akun keberapa gitu main. Dan mau mungkin akun langsung jadi mau apa nih? loba gitu aku. Pasti loba. enak tembus tuh Ai bieu tembus bara kak 300. doakeun nya barudak sing tembus. Mau mujarab doa sariam. Berarti pemain pro, pemain amatir mana? Eueuh. Soalna pan eta mah lain Amatir mah kan dina betna. eta mah lain permainan nu urang dipaenkeun. Jadi urang eta mah kan nyepikeun ibaratnya mesin ya gitu. Eta mah real hoki. Jadi geus aya di dituna eta mah real hoki. Kecuali mun main gaple, main catur eta Berarti main slot mah semua Karena- orang sama gitu. sama, kecuali mun main catur gitu. Main ludo kumaha tuh? Main nyodok Aku main. eta ge eueuh pokok ieu da soalna urang main kendadu kumaha ge. Oh. Anu main catur mah strategi. Main gaple gitu sarua. Tapi eta bisa diterapkeun cadel. Nah, kehidupan sehari-hari. Hati tenang, niat doa orang tua bener eta. Ketika yang bertarung buka usaha naon Tapi harus visi misi dina berjudi naon. Manfaatkeun mulia sekali. manfaatkeun nu penting mah sedekah 2,5%. Asa sedekah deh. Kosong. Pan eta aing mah bagi sedekah. Sedekah duit haram. Haram teh sih kira-kira lu gitu. Aing nu harap ieu henteu. Kalau alam sih eta. Pan eta aing mah teu ieu. Persepsi. Entah bagi tahu. Itu lain ari aya kan masalah slotnya. Misalkan aya di naon ngaranna teh nu rame teh naon sih? Anu statistik teh naon sih? Ngaranna teh trading. Tah eta kumaha? Eta ge bagi tahu sarua. Ya tadi sama juga. Judi sarua. Eta karena jadi pakai gaya. Pakai gaya. Jadi pakai gaya. Meh keren deh bahasana trading. Ang jadi trading. Nah, orang teh sarua aja. Pada tas aku bertaruh kan. Oh, orang ya misalkan masang ya 50 juta di pasar saham. Kan enak judi kayak orang sarua investasi pan kan. Enak investasi misalkan depo 200.000. Kan sarua investasi. Oh, berarti bahasa gaul judi teh investasi. Gambler. Oh, anjing ada gambling wae bahasana. Tapi kan mulai tenar Semenjak iluan korom jadi kieu berarti. Tapi di mana aya perjudian pasti aya licik teh. ya pasti. Jelema kabeh jelema pasti aya nu licik. Tah eta nu tadi diomongkeun ku urang teh eta teh. Heeh. Misalkan geus meunang heuh, di-hack tah eta teh. Eta resikona pasti aya jelema nu licik. Urang ge pasti licik mun aya celahna mah. Ima judul tribut tuh cadel. Cadel ya bang. Cadel ya bang. Tapi cokotik mana kena kali pas sope nya. Tapi relate sih. Ente ngajurkeun main slot, main naon lah ibarat. Aing mah tadi tahap sia main slot. Minta lagi ngadoa ka kolot. Tong doraka ka kolot. Niat sing halus ya. Niat sing halus. Kakek itu tenang. Heeh. Tilu aleta berarti nya. Tong poho sedekah mun meunang. Opat ka opat lah, amet ka poki. Sedekah. Sedekah. Oh. Kebaturan gitu. Opat. Kayak gitu naon tadi? Hati yang tenang, Hati yang tenang, niat, niat, doa orang tua, kaopat, sedekah. Aduh. Ame hoki. Iya mas juga visi misi jis nih. Jangan ya agen jis. Jadi bagi anda yang ingin sukses bermain slot, cadel deh. Kita temen slot oge. Namun tuh bermulai bisnis tahun kan dalam kehidupan Heeh, sehari-hari. kitu we kudu mah. Nanaon ge hayang menghasilkan mah kudu kitu.
Ayo deh. Bertaruh eta kena geus. Nyagik ge bertaruh heuh. Kabeh ge bertaruh. Kabeh. Nyagik pan bertaruh nyawa, bertaruh dosa. Cek kurang tadi teh nyolong. Misalkan duit nanti jeung keluargana tapi carana nu salah. Kabeh hirup ge pasti bertaruh sih naon ge. Bertaruh cik urang arek dalam hal kebaikan dalam hal kejahatan semua bertaruh. Pasti aya menangna, pasti aya gagalna. Iya guys ya, nyen konten sih bertaruh. Bertaruh. Kalau ieu disponsori ku PLN nya. Naon kan? Kita menang dia narik. Oh nang narik. Dia menang gitu. Mantap. Menang naon slot? Kita juga gitu ya. Oh, tah. Slot aja. Duit haram. Itu dibagi-bagi Pak. Oh benar deh. Jauh. Berarti si Ilyas nyopot nomor K4. Sedekah. Ya terus oke. Bangun gede. Narik lah. Soalnya sabungkus jeung 2 eta. Mana aja lah keur gacor Kang Buah ya. Inces. Gagal ya gara penting. Tapi ketika orang yang gak berani bertaruh sama sekali yang mau ajarin nanaon, yang mana hirupnya aslian. Berarti mending kena bertaruh mending henteu. Bertaruh. Oh, bertaruh. Mantap. Ayo pasang. Yang ngepelan tadi penting kan. Ngepelan. Dari aing poho gitu aja. Lagi pasangan gitu. Ayo pasangan. Maksud lagi bertaruh. Di mampu. Ngapa? Cari kan ngerok tangkal hui. Keluar angka ya. Pasangan. Jangan bangkong. Biasa sih, enggak ada sekali itu nih. Ngumat ieu nih, ngumat barang ieu mah angka. Maksudnya ketika orang bertaruh dan sering gagal, pasti bakal loba pengalaman. Jadi apal celah kumaha bisa menang gitu. Anu minang gagal mah antara putus asa jeung penasaran ya. Ayo jangan sama mindset sama nih. Nyambung mindset. Ilyas kamu Mindset. Ujung-ujung lagi lo gitu. Masih mana pertama diberi menang lah kan. Terus emang geus ele mah mana mikirna gewek ke gitu pasti. Jangan bangkrut mah ngesan moal. Kalau orang kamari buatan orang nyarita mainnya beak gede hampir saem. Asli. Duit cash nama 500, nah kripto 4,5. Mas setengah juta. 450. Kakuat cerai jeung istrina manehna. Tah eta taruhana kitu. Bertaruh. Karena ya orang bener sekali ngerol paling baraha manehna masa kali ngerol teh 20 juta sekali spin teh. Suami diceraikan istri gara-gara Siapa leuheung aing nu kitu mah kana elit teh. Dina berita naon coba? Naon? Videona ke main papa anjing. Diceraikeun. Kenapa? Bener aja. Tanyakeun. Pas aing nganyang-nyangan main, pas kami-kami di desa. pengalaman beralih mau main papa. Makanya tadi orang mau nyampaikannya poin kedua anak selain pertama tadi aya perjuangan proses ketika orang bertaruh nomor kedua anak kudu ngukur lah cek bahasa orang nama maksudnya ngukur dirinya teh menyesuaikan apakah ketika orang misalkan ukur teh kieu nya naon nya lamun manajerial lah lamun dina keuangan ketika orang buka usaha yang teu kudu kabeh digadekeun sagarupana jeung muka ieu gitu tah can apal gitu tah nah maksudna kudu ngukur dirinya teh oh iya jeung keperluan ieu jeung keperluan ieu jeung keperluan ieu nah ieu aya dana segar ieu misalkan jeung kana usaha naon nah contoh kasus tadi jika temenna Ilyas meureun tah makanya kan lamun bagi orang lihatna kaiji benang psikologina panasarana kacida maksudnya itu sehingga ngawanikeun diri kabeh teu ngukur gitu tah kan aset-aset manehna dikorbankeun kabeh gitu. Nu puguh mah geus pernah menang gede teh. Kalau yang gede kan terus jadi mainan teh hayangnya malu gede. mainan teh orang can beak ieu gitu kan terus begitu. Jadi sebenarnya mah lain candu itu mindset urang gitu mindset urang bisa ngaruopan teu. Dan misalnya aya nu mamatahan tong kieu teh maneh kete beak duitna bangkrut gitu kumaha tapi mindset urang mah waduh begitu mah orang can ngarasaan sorangan. Jadi sorangan mah kieu eureun gitu. Pemahaman anu paling berharga itu Karena sanggeus diceraikan. Kan manehna. Geus BAKB karak. Terus semenjak diberinya hukum si badarna jeroana kumaha itu senang kalau misalnya
orang kemarin mana cerita kieu mana langsung kenal ya jeung si orang IT-na nu gawe di si etana si bandarna gitu. Jadi si bandar teh poe aya nanti misalnya yang menang 80%, tah jadi 20% teh dibagikeun sa kabeh pemain teh saha wae nu meunangna gitu diacak. Jadi nu rugi bandar mah rek misalnya maneh menang 1 miliar ge bandar mah rugi da menangna geus ditentukeun 80% manehna. Terus nu urang ngajeun rewas di sisi investor si judi eta teh di salah sahiji partai gede di Indonesia nomor 2 eta jadi investor teh di si eta kene wae di jero-jero kene orang pemerintah kene ya, makanan teu beunang-beunang wae ku polisi teh da duit lagi eta nyocokan lagi kuat. Terus nomor keduana kan namun jadi pertanyaan kalau misalkan itu ilegal kenapa Kominfo nggak langsung memblokir akses tersebut gitu aja lah. Ya kia di Indonesia baratus orang main juta orang ya. Karena main 20.000 seorang ya lumayan Pak. Tapi lamun Tapi kan urang etana pajakan benernya mun top up gitu. Aya depo ada. Pajakan. Aya. Oh, berarti emang geus nyampe ya. lamun ti orang pribadi masih lamun ketika zaman dulu itu kan judi nanti misalkan main togelnya gaple realistis lah na permainan makin ka dieu keur urang awal masuk kuliah judi bola Slot teh aya lain mah. judi bola Ding dong. Teuing naon? terus Iya. terus zaman makin ka dieu karena serba digital hari ini semuanya serba di versi barukeun gitu tah pernah diganti ngaran intinya mah tetap sama kan permainan eta kabeh cuman lamun saran ti urang bagi para pendengar gitu nya karena konsepna bertaruh itu komodina permainan katakanlah perjudian langsung we nya diungkapkeun ketika menang katagihan ketika eleh penasaran nah eta mainkeun psikologi nah ilmu psikologi seperti kitu gitu tah nah makanya salah satu halna lamun ketika orang terus-terusan kadinya bakal nyandu posina itu bahkan contoh kasus tadi ketika beak segala rupa lah can aya kasusnya anu depresi bunuh diri gitu tah aya ngan cuman tengah upnya jadi zaman serba digital hari ini bagi teman-teman nya kudu lebih bijak oge ngagunakeun anak gawe make mangan maksudna ulah terlalu berlebihan lah ngukur lah cek bahasa kasar nama ngukur teh ulah nyampe unya minjem itu kade lain sebagainya gitu ta lamun soalnya orang pernah nemukeun kasus si Uman itu mainnya cerita ke orang jeung kesenangan unggul aya nu niatna kitu tapi mainnya leutik gitu tah 20.000 gitu tah Oh iya tapi. Jadi kan karena niatana balik di karena niat atau jeung hiburan gitu tah. Orang teu ngarepkeun menang eleh tapi orang dengan kieu orang bungah gitu tah posina teh. Aya nu kos kitu posina teh. Tapi lamun ketika dilihat dari aspek terutama moralitas generasi selanjutnya bagi orang goreng. Soalnya secara tidak langsung ngadidik mane teu kudu gawe tinggal ngutekeun jari bisa beunghar. Nah eta jelema biasana sok moal aya rasa memiliki, rasa mainna proses, rasa pernah manehna ngalami kesedihan, kesenangan ketika berhasil itu moal aya. Nah eta generasi ka selanjutna posina itu kalau bahan rata-rata itu kahayang luhur dina ide teh aing hirup kudu ABCD sebagainya bener dengan kemewahan lah tapi realitas seperti itu. Nah itu biasanya gampang pisan psikis dona tidinya. Nah namun ketika dilihat hari ini yang dihancurkan salah satu dampak negatif digital loba manfaatnya perlu dibahas lah. Tapi salah satu dampak negatif digital tadi bener-bener nyerang mental parah gitu tah. Seakan-akan orang kudu seperti kieu gitu tah. Berarti ini mah kerja untuk bandar. Iya teman. Soalnya orang kemarin karak pisan ngabahas tentang literasi digital kan jeung budak Sukabumi ke malam Salasa pas kurang dibaca-baca oh ternyata emang bahaya oge gitu tah lamun misalkan hari ini generasi kita masih gagap tentang digital apalagi hanya pada tahap penggunaan doang gitu tah. Bisa memanfaatkan tapi ketika kerana negatif jeung naon gitu tah. Masih banyak hal ruang lain yang bisa dieksplor terutama dengan digital gitu lah. Nya lamun keur hayang bertaruh jeung neangan pengalaman pemahaman tenan naon lah gitu tah. Medan kendeng mah gue anak supaya Soalnya lamun ketika hidup enggak dipertaruhkannya mah jadi nanaon gitu. Tapi tetap tadi aya dua faktor, aya proses kerja keras,
anu nomor kaduana aya proses ngukurnya, orang ngukur teh bisa menimbang menakar dan dibarengi dengan 4 hal tadi. Pertama hati yang hati yang tenang, kedua niat, ketiga doa orang tua, keempat sedekah. Namun hayang berhasil ketika bertaruh arek ngabangun bisnis, arek kuliah, arek sekolah, arek gawe kerja gitu nya. Nya cuman tadi perumpamaan lewat selawat karena emang keur booming rame gitulah. Saya nggak booming gede teman cemea. Kaleci ya. Bertanggung aja di ente pusing ganteng. Kaleci. Tapi ya seorang anu angkana sakitu mah karena deui aya bisa ayo. Wah ini jeung. Orang pertama teh percaya ka manehna mah nempukeun. Bener. Orang Cicurug, Lain orang Cicurug, orang Tangerang. Orang berarti panggil terus teh. Pada ayang balik modal, manehnya ngajual mobil, menang 850, itu bisa ditarik GoPay langsung diblokir, terus di bandarnya. Jadi kalau kan narik 1,5. Emang gitu mun misalnya mau narik main cek main lagi nempo situsnya situs nu gede heula ulah situs leutik, mau situs leutik mah kitu menang gede mau bisa ditarik KB langsung diblokir kalau KB. Ilegal Maksudnya lah situsnya can gede gitu, maksudnya mun situs gede mah arek menang 2.000 bisa ditarik langsung, eta mah manehna kudu tarik 3,5 itu misalnya cuma lagi GoPay itu bisa ditarik jual 400 juta. Aing lagi sakit tuh kawin. Terus si server lagi lain di Indonesia pan. Di mana? Paling gede mah di Hong Kong soalnya pajakna leutik. Aing gak ada 800 juta kawin sekali 3 kali. Sapoe 3 kali resepsi. 800 juta lumayan kan? Siapa nak tua yang baik tiap poe. Sih. Tapi eta mah si Leon ban beda. Sanes Si Leona merena 100 kan. eta mah sanes iya sanes Abah Zeus pan Leon terlalu kaya. Leon terlalu kaya. Duitnya kira 100 M aja. Nah, terus bangsa bisana ya YouTuber gitu mainan menang main wae amun konten berarti mainan di endorse diisian saldona cek mainan teh. Misalnya mainan live eta real akun manehna. Misalnya konten berarti eta mainan Admin begitu. dietakeun ku si Bandar Judina di nanti terus di isian saluna teh ka menang amun live berarti eta real main sorangan. eta yang munanya dia ulah ka tarik Di domskuy Eta teh di isian bukan itu teh. Jadi kudu berani bertaruh tapi kudu apal ilmu oge. Ulah bego-bego teuing. Oh banyak orang Aya pro jeung amatiran. Pro mah nyaho ilmuna, amatir. Berarti aya pro na anjing main slot yang main non tadi teh. Kan eta cengke hawa nafsu bener. Ada nu bego gitu kan berarti mengikuti hawa nafsu. Amatiran. Eta teh amatir keneh anu pro mah bisa nahan hawa nafsu anjing. Terlalu ambisi anjing teh nyaho ilmuna, bisa berpikir heula. Tah, gitu. Berarti mana geus? Oh nu pro. Berarti mana geus pro? Pro. Nu pro mah pasti Soalnya Geus pro ya. namun geus pro mah aneh bisa menyimpulkan jeung kehidupan Amun nyata. geus pro mah urang moal ele-ele. Tapi mana geus bisa yang di bandara di mana? apa geus bisa ngomongkeun cenah amun arek main juri teh kudu boga naon tadi teh keinginan heuh. Terus naon deui niat, hati yang tenang, Kan eta tidak berarti pro meureun aing aya elehna. tapi geus menang duit loba heuh. Eta disebut pro. Urang kan menang duit loba, paling geus barakali ngajual. Ieu mah Can pernah. iya Aya amatiran. Kamu menang ge. Beres sedekah wae manfaat ieu. bego menang dipikiran ka batur yang dijual. Ieu nu geus pro mah dijual. Hebat berarti eta mah. Aing ge tah dijual eta mah. Itu dia. Tentang bertaruh lah nya. Tapi omatnya ulah diturutan main docai nama ieu mah hanya sekedar perumpamaan. Dalam kehidupan sehari-harinya. Bener tuh. Kudu berani bertaruh tapi kudu apal ilmu oge. Gitu. Aya 2 faktor, nomor kayjina kudu naik proses. Bagi taruh sesuai kapasitas. Nah, masih ketemu kaduana ukur terus anu aya opat namanya orang hoki ketika bertaruh. Hiji hati yang tenang, kedua niat, ketiga doa orang tua, keopatna sedekah. Sedekah. Oh. Jadi bertaruhlah sesuai. Sedekah. 3 kali 2 M. Sesuai kapasitas. Dari saya kisah dulu Pak. Beres? Ini orang nitip maksudnya. Jenon sate.
Siap lah. Tabak. Beres itu ya berdak itu nya. lain ya. Rame itu sih. Rame pas ngomongkeun judi. Tadi judi doang. Mana dia untung ngaramekeun mun mana aing. Garing Si sumpah. Ega mah soalnya itu tanggung jawab anjing. Kalau aing nu kieu hadiah ke pagulugan teh nya. Aing sare. Aing mah geuring aing kamari mah. Waduh geuring teh pas muludan ngumpul. Sampai minggu tadi geuring anjing. Tapi kawari imah. Henteu teh kawari imah pisan teh. Nyepin tapi. Henteu nyepin. Ada yang maca Quran tekan. Henteu kae aing didengekeun ku aing kan kadenge ka lebah. Ngadenge kene. Oh, bocah tang. Aing nu kena nu kitu mah ngadengekeun kene. Benar. Mantap. Lanjut bari nyepin ini. Ya ditutup mah ya. Tutup we. Siap. Oh gitu nya. Beres ya udah. Alhamdulillah. Jadi inti nama eta we tadi lah pokoknya nu dibahasnya. Korong volume 17 bertaruh mun menang ketagihan mun eleh penasaran. Naon tadi teh? 4 poinna teh mah. Hati yang tenang. Hati yang tenang. Niat, doa orang tua, sedekah. Sip. See you next time. Jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di luar paling dikit.